Rasa tuh. Anjing sarua maneh oge. Aing mah henteu anjing. Aduh, ieu TV kumaha ieu teh. Ieu teh hurung, hurung ku hurungna sireuman. Coba mengbal deui ayeuna. Anjing teh euy. Kumaha ieu TV? Kumaha TV ieu? Bongkar ulahnya euy. Bongkar paduli teuing ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pan kenaon? Ieu rek kabongkar TV euy. Ah, tong sok nyanyahoanan. Elektronik mah bahaya. Ah, da aya ku ayana gambar sireum hungkul. Ah, atuh. Bongkar wae kitu. Tong sok nyanyahoanan. Masalah elektronik mah palaur urang mah. Alah paduli lah. Teu saeutik nu ngabeledug sia. Paduli teh teuing lah. Aman euy. Aman ieu mah TV-na, TV alus. Gitu. Anjing. Anjing. Ah, ieu. Tah, pantesan euy kabelna teu nyambung tah. Tah, ieu. Urang sambungkeun heula heuh. Si teh sugan teuing asup sireumna ting di duliang ieu. Ting di dieu ieu. Kade tinggal bisa aya gulaan. Wah, moal aya gulaan mah. Awas, bismillah heula. Lah, geus lah. Si, geus. Kade. Urang cobaan heuh. Heula ieu can rapat. Keun bae, ameng teh tinggal muka deui. Bae kitu keun. Heeh, bener eta. Teu tong ka dibaudan. Heeh. Sok cing. Juga aing oge. Aduh, aing aing oge teu macem-macem elektronik mah. Udah kumaha aing teh dah hayang balajo anjing. Aduh. Anjing sarua maneh oge. Aing mah henteu anjing. Teu kumaha melong anjing. Lu goblok. Cek aing oge. Waalaikumsalam. Aduh, aing sia nanaonan teh. Aduh. Ih. Nanaonan sia ya. Aduh. Aduh, aduh budak kobe gerak jelema teh. Tapi ka camero kitu nya Gusti. Naon teh. Karek tong dinya si tengah harangan batur di. Tah dirinya ngecedokna cicing. Cing. Nya kari aduh aing mah kumaha pamolah teh. Di kumaha keun eta teh ka perong kitu. Aduh, terus cek abi teh kade waduh macem-macem jeung elektronik mah ieu mah kobe. Nya heuh nya nyahoana. Dagor wae. Baledug teh. Siapa bisa teu ngomean cing pangomeankeun bah. Ngomean ku sia euy. Elektronik mah kudu lantip jeung api. Ya, cek ulah nyanyahoana. Cek basa ayeuna mah kobe can kokolot bego. Ieu kobe teh. Aduh kumaha cing ku aing geura aing. Omekeun bah. Aduh aduh ya Allah. Bang bisa bah bener. Meulusan euy urang cobaan aing lah. Pingsan sini dikumahakeun teh. Astagfirullah kapaburasiat kieu Gusti. Mang. Ye, tah kabalna tah. Coplok ieu mah. Kabalna. Pantes hidup ngabaledug oge cing. Ieu jeung salah posisina likan. Tah eta. Eta bah. Eta ge dicolokeun bah. Dicolokeun kanu irung eh. Teuing aya sireuman eta teh bah. Nepi ka paburisat kieu. Bah eta aya gulaan mah henteu. Tah dilamot teh gula makeun bae amis beureunah. Ieu depung-depung kos nu bisa wae. Oh, si teh cicing solar tingali sih. Akan diajar ngolong. Oh ya. Aduh, ampun aing. Kayak ieu ka mana nya ieu kabalna? Ini aing mesinna ka mana sih teh teh? Eta mesin ai si Abah. Oh, ieu mesin. Urang lelepeun heula ieu ka dieu. Nah, eta ka dinya. Salah euy. Nah, ulah di ieu. Mana? Heeh, sih geus tah. Hah? Tah tuh. Ulah urang rapikeun euy. Aing mah. Ieu kokod aing atuh lepes teh. Ah puas. Astagfirullahaladzim. Tah, ieu Nah, asik. Tuh. Cing, gua babrek teu ieu. Colokeun bah. Kela kela. Nyolok. Wah, geus kana nyolok wae ah. Cing, si nu gablegeun. Ah. Tapi Nyolok. heula, ulah ngajauh heula. Nah, teh kali ini teh belum. Nya sok we Abah. Tah euy, sapi kan? Nah, Sok colokeun bah. Sok. Sugan we atuh mengbal bah. Rek mulai. Ah, ya heula lanan cicing jeung jadi ruas ya. Aduh, kumaha euy. Apana teh? Kudu ditaliti cek aing oge sia teh. Heuh, mantap ge. Tah, ieu kieu ieu tah comcongan keneh euy. Tah, urang asupkeun heuh cobaan tapi tong dicetrekeun. Moal. Depong-depong we cicing ngabaledug geura ke. Rasa Cek aing oge. Cek aing oge. Oh, pacaran. Balong sia. Ada balahan aing cemong. Kumaha sia sia geus kieu. Aduh, TV hurung teu. Aing mah goblok. Bisa teu bah. Goblok sia. Ada eksakeun kawas lain ka kolot goblok. Aing mah. Balik ah. Balik.